beh dihirup kieu amat dihirup balangsak bae iraha nek sugih na hirup kudu da dukun gitu hirup ya mamenta aya dukun mah da dukun atuh ya hirup balangsak bae mamenta kana dukun supaya sugih hirup ieu bae capek harus dihina-hina bae ku batur kedek aya sugih-sugih aja amun aya nu nunjukkeun mah ka dukun geus kumaha bae lah. Assalamualaikum. Enak nih perlu ka dia coba diukur ternyata. Ieu mungnam ieu ka dieu Mbah. Ulah hayang hirup sugih, hayang jiga batur, ulah dihina-hina teuing ku batur. Pangaruh bae resugan hari hirup sugih mah boga duit loba. Atuh teh dihina teuing ku batur Mbah. Jadi aya petunjuk cenah kudu ka dieu kana Mbah. Datang dina lamun hayang sugih mah. Jadi ka dia teh hayang sugih. Elah tongan eurat babah. Jadi kudu mamentana kana batang kayu ayana deket lapangan main bola. Gitu. Nah, Iya Mbah, iya. jadi kuari kuduna kadinya kana batang kayu tadi sisi lapangan kuburan ge. Jadi hayu urang deureun kadinya yuk. Sugan bae datang kadinya mah. Pamenta nak di penuhi. Siap Mbah, siap. Siap Mbah. Ayo kuari berangkat kadinya yuk. Siap Mbah, siap. Yang penting atuh kula mah Mbah atuh dibere pesugihan. Sugan bae gitu. Dikabulkeun gitu permintaan. Siap ya. Siap. Ayo urang kuari berangkat. Beuh, naon ieu ye batang kayu ye anu dimaksud tadi ku si Mbah ye. Kana kasugihan ye. Boh, bener ieu doang nama ye. Kayu ye anu gede ye tadi ngomongkeun dina deket lapangan tuh. Berarti ieu ye anu dimaksud ku si Mbah ye. Kula datang yo tadi aya petunjuk tina si Mbah kula kudu ka dieu. Aya perlu naon dia ka dieu? Nuhun datang Mbah nuhun datang. Nuhun datang nuhun. Hayang dibere sugih, hayang loba duit ya, hayang supaya kebeli mobil, supaya sugih, pokoknya mah hayang sugih. Oke, dia ku yang dilaksanakan. Asal dia kudu mere persyaratan hayang sugih biar dia bayawak anu sukuna 5. Dia kernaon di dia nanaonan dia di dia momenta naon dia di dia musyrik amat dia di butik kayu majah lempang bakal ketuanan Itu kula mah teu mamentana naon di dia ge henteu kula mah teu mamentana naon henteu. geus hayu lempang balik Ai ini balik sidangnya makin geus hayu balik gawe naon yang gawe naonnya majah hayu lempang hayu
Ayo majah lempang disidang di baik waing barangkali ka dia. Iya. Dauk Dok ninya tah. tadi balagu kitu na ada teh kitu tah. Ngitenya kulama aya nunjukkeun kana kula kadinya teh intinya Nu serik anu kitu ngaranna tuh. Ari sorangan tadinya keur naon. Ulang keliling sembah kana batang kayu. Ulah deui teh kitu. Ulah daek nyembah kana batang kayu, kadelina batang kayu gede ge moal mere sagala-gala nu dipake kabutuh ku sorangan batang kayu mah. nya Musyrik eta hukumna. nya Gitu. Lamun teu pendak doang na nya tuh kula atuh kudinya teh kula poho karena kula aya nu nunjukkeun ngomong tadi cenah lamun hayang sugi cenah kita mamenta kadinya cenah kana batang kayu gede mantap tak kula kadinya atuh kudu daek istighfar hirup mah. nya Masyaallah. astagfirullahaladzim Ulah deui teh kalau kitu. moal ulah moalan. moal kula ge moal deui Fisik ngaranna ge kula perpoho ngarunya aing mah. nya Kana sorangan geus kuari mah dia ulah deui tah mah ka batang kayu mesti dilaporkeun kana masyarakat. Geus kuari mah kudu tobat. Kudu namentana ka Gusti Allah. nya nalaikeun hilap nya siap astagfirullahaladzim Gitulah astagfirullahaladzim ya Allah ampun Geus balik. Oh, saya balik. Udah balik. balik sonde deh Balik. Balik. Nih, sip. Tata macon ulah kitu deui.